Sampurasun. Pendak deui sareng Teh Ela dina Pangajaran Basa Sunda kanggo kelas 2. Tah, ayeuna urang rek diajar Kakawihan deui. Judul Kakawihanana nyaeta Hirup Beresih. Sok mangga Beresih dikawihkeun. Hatur nuhun Teh Ela. Sawangsulna Bu. Tah barudak kakawihan ieu diapalkeun nya ku Hirup. Engke kedah siap lamun dites ku Ibu. Wilujeng diajar barudak. Hatur nuhun.